Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Satu acana hayu urang sadayana panjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Ilahi Robbi nu mana kusabab karunia sareng ijena arurang sadayana tiasa kempel dina ieu tempat teu hilap sholawat sinareng salam mugia salamina dipanjatkeun ka junjungan arurang sadayana nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simkuring di dieu bade adugikeun biantara anu judulna penyalahgunaan narkotika. Narkotika teh biasana dipake ku tenaga medis dipasikeun kana pasien anu bade dioperasi kanggo obat penenang atanapi obat bius. Tapi ayeuna mah sok disalahgunakeun, dipake asal-asalan di luar resep ti dokter. Padahal mah narkotika teh ngandung zat adiktif anu bahaya pisan kanggo awak arurang lamun di luar resep ti dokter. Tapi budak-budak zaman ayeuna mah jarang mikir jauh nepikeun ka dinya. Padahal mah eta teh bahaya pisan, bisa ngarusak fungsi otak arurang. Jadi arurang teh bisa nepikeun ka gelona, nepikeun jadi gelo atanapi nepikeun ka maotna. Terus nepi ayeuna mah penggunaan eta teh narkotika teh atos diatur ku undang-undang. Jadi lamun arurang makena di luar resep ti dokter atau di luar anjuran ti dokter, lamun kapanggih teh bakal ditewak ku polisi gitu. Jadi kuduna mah arurang teh ngajauh lah tina obat-obat nu itu mah da taya mangpaatna eta mah ngan kanggo gagayaan hunggul atanapi nurutan di babaturanana. Daya mangpaatna kanggo awak arurang kadon ngarusak kana awak arurang sorangan. Jadi arurang kudu seueur-seueur istighfar, mumpung arurang ora keneh arurang tiasa ngalakukeun hal-hal anu leuwih positif tibatan narkoba eta. Jadi mudah-mudahan anu simkuring rugikeun ayeuna tiasa aya mangpaatna, tiasa ngarubah pola pikir anu tadina hoyong nyobian eta ayeuna jadi sieun. Jadi mung sakitu anu tiasa simkuring dipikahatur, hapunten bilih aya kalepatan dina cariosan atanapi tingkah laku. Hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.